dadi penjual jamu boso Jawa asli, Ren. Mas, aku tuh ora iso boso Jawa. Aku tuh orang Sunda. Geus di bejaan aing teh ti Sunda, aing teh teu bisa bahasa Jawa. Maneh teh ngadangu teu, ngadenge teu. Cepil ta ceuli atawa pangsit. Makana dengekeun mun orang ngomong jelema ngomong teh dengekeun. Teuleu tah, ku beungeut maneh. Aing teh teu bisa bahasa Jawa. Ngarti teu? Teu ngarti. Nya sarua aing teh teu ngarti bahasa Jawa. Kehet. Iya, begitulah. Dek kitu wae hirup teh mang puguh eta tak maraneh teh rek kieu wae hirup teh euy. Cik atulah, tobat tateangan gawe. Mun masih sakola masa sakola tanu baleg. Aing mah. Oke. Okay.